Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Kutrat-kotret namanya teh. Abah ada masa sajakan. Sasajakan ya, sana sajak laresan. Setiap candar urang muka hancak, sana hancak carita anu anyar. Kek disebatkan jejerna naon. Nyengakeun kanca satea acan ngadongeng Abah bade macakeun sajak. Judulna 70 punjul 7. 77 tahun. Di nagri merdeka. Lepas tina karaman durjana. Ngajajah nutaya ras-rasan. Besi nagri dikurudan rahayatna disiksaan. Digawe kalayan paksa desa eutik nu perlaya. 77 tahun. Indonesia merdeka. Lepas tina karaman durjana. Harapan rahayat sakumna luyu jeung harapan merdeka. Adil paramarta aya wujudna. Rasa ku rahayat sakumna merdeka dina harti nusanyana. Murah sandang, murah pangan. Lepas tina rupaning karaman dijajah bangsa sorangan. 77 tahun ieu nagri merdeka. Muga kabagjaan walatra karasa kubalarea. Wilujeng milangkala Indonesia. Muga waluya salalawasna. Agustus 2002 Abah Awi. Hapunten ah kanca. Aeh tuh lepatnya 2022. Untung demutan ku Kang Kevin. Tuh 2002 mah janten 57 meureunnya sanes 77. Mangga kanca. Alhamdulillah, hatur nuhun ka Pustaka Jaya teu leleh-leleh ngabantos Abah kanggo nohonan kanca sadayana dina acara dongeng pa sosonten. Alhamdulillah tadi teh tos aya, hatur nuhun. Pak Rahmat Taufik Hidayat di Pustaka Jaya kiblat buku utama. Oge Kumekawadia Balad di Pustaka Jaya kiblat buku utama. Kang Deun, Kang Agung, oge anu sanesna, tur nuhun pisan. Kaca dangu jejer anu baris digarap dina dongeng pasosonten nyaeta eulis titik. Eulis titik yasana Bapak S. Sukandar Suwargi. Itu tah kanca ieu teh kalebet carios nu rada heubeul ya.
dalami margi diedarkeun ieu buku tahun ngawitan tahun 1868. Kitu kanca. Mangga ah. Urang kereyeh, urang padar, urang lajengkeun deui. Moga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggok ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum ka kanca abah wargi-wargi abah sakuliah dunya nyangakeun eulis titi yasana Bapak S. Sukandar. Geus jadi kabiasaan nunataku numatuh saban poe mun kabeneran halodo hade poena eulis titi sok ngalayung hareupeun imahna sanajan sanyana mah hatena teh teu merean tapi ku nyimas jule nu jadi ibuna sok dijurung-jurung supaya ngalayung diburuan eta cenah ameh imah katempona hegar ari tembong kembang nama jeung babaku nama ibu jule kacida ngarasa hayangna geraminan tuan hayang gerangais incu cenah basana teh tapi nya kitu dasar jodoh tea teu beunang dihayang-hayang teu beunang diburu-buru dumadakana teh eulis titi jauh jodohna tapi eta oge lain teu aya nu miharep malah loba nu nganjing cai mah tapi hanya akal kabeh oge ngabarulasin dumeh henteu cocok jeung kapalai juragan sastra jeung Nyimas Jule nu jadi Ibu Ramana ari kapalai Ibu Ramana mah eulis titi teh kudu bisa meunang nu sarua wajahna cenah lantaran mun menangkeun kasih itu kasih eta mah paurjagana bisi ngalaman sangsara malah dihiang-hiangkeun sangkan raja kaya nu aya di Ibu Ramana teh katambahan ku rejeki bawana salaki eulis titi komo mun bakal nyosok jero matak murangan mah ih bararaid teuing. Di kampung Cigemreng Soreang mah bumina juragan sastra teh memang pang alusna pang sigrongna kabantu gedong ngan hiji-hijina sedeng dina tembok hareupna naplok merek karang cengis ngaranna eta gedong royog jeung nu ngeusianana sasaat eulis titi ngembang cabe mencenges di karang cengis. Eulis, saur ibuna dina hiji sore ngagentraan eulis titi. Kah? Walon eulis titi bari harempoy nyamperkeun ibuna. Cing atuh eulis, eta dangdanan manika rusut kitu. Kawas lain budak ngora wae. Jeung kawas eueuh deui pakean teh. Baju jeung samping beler kitu mah geus teu merenah dipake ku eulis. Pantesna dipake ku si Memeh. Bikin kan itu, tong dipake deui. Nyimas Jule setengah nyeukseukan ka eulis titi. Mohon mangga, Bu. Walaun eulis titi pondok,
ente ngalobakeun carita. Eta kurewel ibu jule mah. Satareos bae ka kamarna. Rong heap deui Iris Titi ka luar, geus meunang ganti papakeanana. Boh bajuna, boh sampingna nu harade. Kawantu, pakeanana loba atuh da. Sasat dipupujuhkeun. Disebutna oge modal awewe cenah, pakaian aralus teh. Tah kitu kahayang ibu mah, barang pake teh. Sing biasa ulah sok pupusitinan teuing. Naon da ku ibu ku mama oge pang dipangmeulikeun, nu aralus oge keur pakeun, lain teu deuneun. Geulis titik teu nembalan hanaon. Kalkang luk bae tungkul. Pasemona teu pati berag bangun nguyung. Tapi teu betus kanu jadi sepuh. Mun tea mah boga kasusah atawa boga kanyeri. Yeuh, Elis. Kahayang ibu mah jeung mama geus meujeuhna pisan. Malah geus leuwih ti meujeuhna. Elis boga panutan teh. Geuning tuh. Babaturan Elis mah nya awang geus boga salaki. Heung teh kabeneran. Menangkeun den marna nya kasep nya beunghar pangkat deui. Walila deui cenah jadi camat. Saur ibu jule bari teu weleh neuteup ka putrana anu keur ngeluk bae. Ari Elis mah kumaha? Aya oge nu datang haja. Heug mama jeung ibu mah kacida panujuna. Da eta Elis mah mugen wae. Ibu jule muruk kusunu. Mohon atuh bu. Ari kedah kadinya mah. Elis teh asa bong teuing. Kahoyong mah. Kanu sababad be. Walon Elis Titi bangun ngageuri. Nyana kurang kumaha babadna. Dadan juhana nya beunghar nya kasep. Eta cenah rada boga umur saeutik. Cek ibu mah. Teu matak nanaon. Yeuh, Elis. Beda umur 15 tahun mah. Baik atuh. Lalaki teh kasusul ku awewe mah. Ah, da abdi mah. Teu acan niat gaduh salaki. Elis Titi saolah-olah nolak. Tah, ku kitu na. Budak ayeuna mah. Teu beunang dijejehkeun ku kolot. Batur mah neangan dibelaan. Tirakat hayang boga salaki. Kanunya kasep nyebeung harte. Ari ieu mah nolak. Ibu teh geus kahutangan ku den juju. Eta geuning pamerena meni bro-broan. Sakalian ka dieu tara tinggal ngirim pibajueun ka ibu, ka mama. Malah apan eta oge baju jeung samping nu eta. Nanti saha atuh. Kumaha bu, ku kupingan teh acuk sareng sinjang ieu ti. Teu kebat Elis Titi nyaritana kabur ngagendok ti korona. Nyanya tuh ti saha atuh. Apan eta teh pangirim den juju. Ulah ari kana barangna hayang. Ari ka jenisna. Ibu jule ngabawaleh. Tapi rada rileuas. Dumeh nyeung pasemon Elis Titi jol-jol reuk ceudeum. Nah tuh kapungkur. Ibu udah sasauran kayak ngagaleuh. Elis Titi netep seukeut ka ibuna. Nyanya atuh, eta oge meunang meuli. Piraku atuh, meunang naon atuh. Ibu jule kapepet. Mohon, apaan sabar ibu mah. Kayak ngagaleuh ibu. Sanes pamasihan tidinya. Segruk weh, Elis Titi cerik. Deg-deg lompat ka kamarna. Brug pantok ditutupkeun. Jetrek dikonci, sarta bluk nyuuh kana kasur. Bari ngabangingik bangun kanyanyerian. Kanca dangu, ibu jule sakedapan mangahuleng we reuwas kareureuhnakeun. Pamikir tadi nama. Asa baris moal pikituun balukarna. Pedah baju jeung samping eta teh anu kacida dipikaresepna ku Istiti. Kari-kari matak nimbulkeun katugenahan.
Tekawawa ku kakeheul jeung katugenah ku eulis. Ibu Jule oge ramisak. Bekasan ngarasa henteu diturut kahayangna kunu jadi anak. Kanca dangu sadayana. Nepi ka peuting eulis titik teu bijil-bijil ti kamar. Hep-hep bae bari sumegruk ceurik. Panon mah meni carindul. Balas dipake ngumbar kasedih. Beuteung lapar oge teu diwaro. Ibu Jule disantasna eta kajadian. Anu satadina mah kacida keuheulna. Make rada lemper oge manahna. Dumeh mireungeuh pantok kamarna eulis teu muka. Sakapeung-kapeung kadenge ngabangikna nu jadi putra. Atuh teu wudu cilingcing cat ka dapur ka jero. Bari ngadedengekeun kaayaan nu boga kamar. Ari rek digedoran, sok sieun nambah-nambah jadi panyakit ka eulis. Da tadi oge sababara kali diketrokan, boro-boro dilaan. Teu nembal-nembal acan. Bada Isa, rongheap juragan sastra sumping. Tas tinu hajat ngawinkeun. Dume anjeuna ka papancenan nyesepuhan. Minangka wakil pribumina. Ngan bae Ibu Jule mah teu milu. Da cenah teu raraos. Tapi arisanyana mah. Anjeuna ngarasa kabita ku tatangga geus baroga minantu. Cacak mun dibandingkeun mah rupa panganten jeung eulis titi teh jauh melamelu sagala meunang di eulis titi. Numatak tadi Ibu Jule sasatna ngalelekan nalek nu jadi putra. Nyaeta kunaon atuh mun lain lantaran ku tatanggana nu hajat ngawinkeun. Ibuna kamana ari eulis asa teka tembong. Gesare. Saur juragan sastra nanya ka garwana. Lah, numawi ya mama. Si eulis teh badegong teu nurut ka kolot. Ku abdi teh ditalek. Perkawis kapalayana den juju tea. Ari ieu lain ngajawab. Kelanging bae ceurik. Bari lompat ngabebeutkeun pantok kamar. Nepi ka ayeuna teu bijil-bijil. Ibu Jule ngadoni kasalakina. Atulah nerag teuing ka budak teh. Kawantu si eulis mah can boga pangalaman. Heug laun-laun nyaritana. Da eta ibu mah sok heuras, sok kejot borosot. Juragan sastra satengah ngawaweleh ka garwana. Itu maha mama mah bet nyalahkeun ka abdi. Apan eta teh kepala mama? Komo cenah geuning saur mama mah. Keun bae mun teu daekeun mah. Antep tong diurus deui. Kapan abdi mah teu dugi ka kitu? Ieu mah mung sakadar nalek. Ibu Jule namalang. Nya, ari kitu kumaha atuh? Mangkaning cenah bulan hareup. Den juju teh aya maksudna rek nanyaan si eulis. Da jeung anu ti heula mah geus dipegatkeun. Duh pisaur mah mana kumaha? Hanya diheuhan we. Da sugan teh ibuna bisa ngalalemu si eulis. Deuh, mun kaya kieu mah cilaka ye. Mangkaning cenah mun tea mah si eulis geus beres roes kawina. Sawah ranca nu dibojong tea anu saampar samak jeung nu urang arek dibikeun mutlak ka si eulis. Juragan sastra nyarita na sembu bingung. Tah, nyeta ku kituna. Den juju mah sakitu bageurna.
Keur kasep teh berehan pisan. Kan iya ya anak urang nu bedegong teh. Nangala kasaha tu si Eulis teh. Karwana neuteup kacarogena. Nya, sagala ka ibuna we meureun. Da mama mah teu boga adat kitu. Yah. Nangala ka mama meureun. Sok bedegong mah. Geuning ari dicarek aya kepala teh. Sok tara kengeng dipumpang. Atawa mun carek alim teh. Manita aya tawareun. Ibu Jule kuraweud haseum. Dumeh jadi sisin dekalan. Engke lanan. Tong jol-jol nyalahkeun mama. Nyada leres atuh. Apan abdi mah geuning kapungkur. Sok sanaos mamana kasebat saluhureun. Mun diukur ku Yuswa mah sakitu tebihna. Geuning teu burung daek ka mama. Sareng teu burung pinanggih kasenangan hirup. Geus. Sok tut uluyan kana teu puguh ibu mah. Juragan sastra mungeun ari digugat-gugat jaman ka tukang mah. Ibu Jule teu papanjangan sok sieun kumaonam. Da geus surti deui. Upama carogena geus kitu mah sok ngelehan maneh. Era sok urang maring. Engkoh memang enya. Ibu Jule ka juragan sastra teh sasat meunang ka hayang kolot. Da umurna mah jauh bedana. Ngan bae baheula anjeunna henteu nolak kana kapale sepuh. Henteu cara Eulis Titi. Eulis. Yah. Geus penting ieu teh. Lain geura kacai, geura dahar. Ibu Jule ngageroan bari ka ketrok. Tapi Eulis mah jongjon we teu ngawaro. Mama, tu geura. Da si Eulis teh teu daek kenemalan, boro-boro bijil. Cing atuh ku mama ka inya. Ibu Jule bari mundur mere jalan ka juragan sastra. Lis. Geus penting ieu teh, Neng. Keun we. Tong jadi pikiran perkara nu tadi mah. Pekainya geura kacai heula. Mama hayang dahar. Ku Eulis bereskeun. Juragan sastra leuleuy keude bangun deudeuh. Brai panto kamarna dibukakeun saeutik. Pok Eulis Titi nyarita. Da can hoyong neda abdi mah mama. Lap deui ka jero. Panto dipeundeutkeun deui. Kabireungeuh kuramana yen panona carindul balas ceurik. Ningali kaayaan kitu mah. Juragan sastra jadi ngaleketeu oge. Kalawan teu kapapanjangan. Leos bae anjeunna ka patengahan sarta gek diuk dina dipan disanghareupan ku garwana. Itu ieu siga nuker baringung kumaha nyapilakuan. Memeh, cing kadieukeun cai kopi aturan juragan pamegat. Ibu Jule ngagero kasih memeh lanjangna. Ah mangga. Walon si memeh sarta telila geus kurunyung nanggeuy baki dieusi ku emuk ci kopi nu maranti sarta sok disodorkeun di hareupeun dununganana. Iya memeh. Kelanan ulah pake init. Reg si memeh eureun bari malik ka dununganana. Atuh Ibu Jule oge pok deui. Tapi rada ngaharewos meureun sieun kadenge kuno aya di kamar. Memeh. Ari Eulis. Sugan maneh mah nyaho. Pedah sok redejengan. Hayang kasaha cenah. Ibu Jule haharewosan nanya ka si memeh. Duka atuh juragan. Da Eulis mah terasa saurana naon. Bujang-bujang ka abdi. Apan ka juragan oge. Mung aya oge nu hoyongan ka abdi. Kang Omon. Si memeh nyikikik seuri. Ditanya sanya-nya kududungan. Kalah kaleos kanu lain-lain. Ya.
Hari kabogoh siapa? Ahimah nyaho. Anu huntuna tong ngarte ya. Ibu Jule rada bendu. Dumeh asa diheureuyan ku si memeh lanjangna. Ih, hari juragan. Sakitu mah cekap we. Kang omon teh teu awon-awon teuing. Hari sanggem abdi mah. Aing malah nanyakeun si omon dulu. Tapi subuhan maneh kadenge. Si Eulis teh naha geus boga kabogoh. Beda hari ka maneh mah geuning sok seungeul diomongkeun ari ka pasar teh. Ibu Jule alelekan si memeh. Ah. Bujang-bujang kagongan beubeureuh. Eulis mah juragan. Sakalian aya nu naros oge di jalan atawa napi di pasar. Tar ieu diraret sabeulah ini. Walon si memeh bari nuduhkeun kana panona. Maksudna mah sebelah mata meureunan. Yeuh, kajeun ari henteu mah. Kelanan. Ari maneh iraha rek kawin ka si omon teh? Ibu Jule bangun dari ya pisana nyana. Ah, telangkung juragan we abdi mah. Walon si memeh. Kumaha? Dedengean teh kumaha aing? Nasia teh memeh anak aing gitu. Mana sih nasi Eulis? Ibu Jule meni kerung-kerung we ngadenge omongan si memeh. Sumuhun gera abdi teh. Tileuleutik aya di dieu. Tingasuh Eulis dugi ka ayeuna. Make ti juragan, dahar ti juragan, sare di bumi juragan, di piwarangku juragan. Upami telepat mah, tos aya kana salawe taun cenah geuning saur juragan sepuh oge. Sabarahaeun piartoseun. Upami abdi kenging gaji. Da abdi mah apan teu kenging. Jadi abdi mah kumaha juragan we sagala rupi oge. Walon si memeh caritana kawas nu teu jejeg. Tapi ari sanyana mah memang nyaan. Nyarita kituna teh ongkoh ngahaja deui. Supaya Ibu Jule ulah kateterusan nanyakeun perkara Eulis Titi. Nu sasat Rusia na aya di manehanana. Heeh. Kan we. Ku aing isukan urang kawinkeun ka si Oman Tongar. Ih, tongar-tongar oge. Upami tos jadi salaki abdi mah. Moal teu aya gawena. Salian ti abdi baris gaduh anak teh. Panginten ku juragan oge didamalkeun. Si memeh bari ngaleos ka dapur. Hatena mah meni asa puas pisan. Nyarita kadunungan anu henteu ngaraskeun kanu ngarora. Ih, ari ibuna. Sok hoghag jeung si memeh. Kawas lain kalanjang we. Da eta ibuna mah geus puguh jeung mama jeung si Eulis jeung si memeh ge. Bet resep padu geuning. Juragan sastra ngawada kagarwana. Kanca dangu sadayana. Ku ayana pasalia kahayang antara Eulis Titi jeung Ibu Ramana. Kiwari Eulis Titi teh jadi kurang berag. Pasemon nguyung, ngahuyungkung. Atuh Ibu Jule ayeuna mah jadi mindeng nafsu ngumar amarah. Teu kaop si memeh aya kasalahan saeutik. Gantawang we nyarekan. Ngan juragan sastra anu teu pati kumaonan teh. Bubuhan lalaki meureun. Kanca dangu sadayana. Hiji mangsa Eulis Titi nganjang ka Eulis Awang. Batur ulin tileuleutik. Malah batur sakola sakulah sakolih. Mun teh mah boga Rusia tara ieu aya nu disidem
istuning sarusia teh tibu budak. Lis, dedengan abang mah, Lis terek aya nu nanyaan. Saha Lis jaluna? Lis awang nanya setengah gonjak, bari nyebut-nyebut jalu sagala. Hei, kitunya abang mah. Sapi jelema nana nu mika hayang ka Lis. Hari lain bangsa kerud mah. Walon Lis titi, bari samutut. Kening cenah, gurna kadie mah. Lain jelema jore-jore. Kan hanya kalwe Lis, aya leuwih na. Lis awang ngarandeg nyaritana. Naon teh awang teh? Da Lis mah tu nyaho-nyaho. Pangpangna mah mung nyaho. Jeung lah. Ijin pisan. Naon teh nya make aya leuwihna sagala. Heeh. Ari eta mah jaluna aya leuwihna ti batur. Pada umurna kacek meureun 10 tahun mah. Tapi kita ada teu naon Eulis, tong sieun-sieun. Hei, barara iteuing. Patandaya ka manehna mah, kajenting kumaha behna bae. Ceuk Eulis titi kawas nu nya-nya rek luas ikhlas. Ai, ari Eulis. Ari eta tepung kamari henteu. Da cenah rek ngadon ulin ka Cigemreng. Awang nyarita bari neuteup kawas nu ngajugjugan hate Eulis titi. Lah, nya eta. Ayeuna oge pangna ka dieu teh. Rek ngabadamikeun perkara manehanna. Ari kahayang Eulis mah, Kang Ajat teh buru-buru datang ka mama. Atawa kumaha we, lamun seuk manehna rek sanyana mah. Ceuk Eulis titi bangun teu sabar, hayang geura nyaho. Kumaha jawabanna Eulis awang? Mata kieu Lis. Kamari aja teh ka dieu. Ari tadina mah manehna teh rek ngajak badami. Pikeun menta Eulis ka Mama Sastra. Tapi karek oge nyarita ka Kang Marna muntang akal. Kaburu dipiheulaan ku Kang Omon. Cenah ceuk si Memeh heula jang Eulis teh. Yen Eulis teh rek dikawinkeun ka Kang Juhana. Eulis awang nyaritana ngarandeg hayang nyaho reaksina Eulis titi. Ari tas kitu, Wang. Eulis bangun panasaran. Bieuna mah awang oge kitu deui Kang Marna. Teu nyahoeun. Yen Kang Juhana teh lanjutna ajat geuning. Har, kutan kitu. Lanceuk saindung sabapa cenah, Wang. Eulis titi hatena ngadadak ratug tutunggulan. Kieu cenah dongengna mah, Lis. Baheula teh Rama Ajat kaungan garwa ka ibuna Kang Juhana. Saterusna tinu anom ngalahirkeun Kang Ajat. Tapi nepi ka ayeuna oge teu hade alatan perebut warisan. Dumeh kabagianna Kang Ajat di hak ku Kang Juhana. Saterusna nyaduka teuing kumaha urusanna. Da awang mah tarata telepek. Ah, kutan kitu eta teh. Atuh mun kitu mah. Eulis titi henteu kebat nyaritana. Kaburu ditempas manten ku Eulis awang. Ya meureun. Eulis tadi pikahayang ku pidahuaneun. Eulis awang nyikikik seuri. Ari Eulis titi mah boro-boro seuri. Istuning baketut kuraweud haseum. Lir upama cuka bibit. Rei, beungeut Eulis titi eucei beureum. Kesa ngorolok saluar awak. Biwir ngeleper. Awakna ngadeg-deg. Teu sangka yen Juhana teh lanceukna sudrajat misah inlung. Tapi naha atuh awang? Asa beda-beda teuing? Eulis titi nanya. Ah, nyaduka. Oke, geura. Kakang Marna urang tanyakeun. Walon Eulis awang. Memang nya kanca. Beda pisan antara Juhana jeung Sudrajat teh. Beda sagala-galana.
Soksana jan, dina garis beungeut aya rimbagan rupa ti bapana. Tapi sebagian gede mah, masing-masing pada ngalaka indung. Kitu deui dina budi basana. Jauh deuih bedana teh. Mun juhana mah kasar jeung royal. Malah aya semu kejem. Tapi sudrajat mah leuwih lungguh jeung sabar deuih. Malah leket kana agamana oge. Sanajan tunggal sabapa nyaeta Raden Barata. Tapi sudrajat mah sasat tileuleutik jeung indungna ditambelaran ku Raden Barata nu jadi ramana. Kituna teh. Lain teuing-teuing memang Raden Barata tambelar, tapi kulantaran galakna indung juhana, Nyimas Marikah. Nepi ka Raden Barata kurang ngurus ka anak pamajikan nu ngora. Kanca dangu sadayana. Disaprak tas ditanya ku Ibu Jule. Elis Titi ayeuna tara digetrik-getrik deui. Boh ku ibuna, boh ku Ramana. Lantaran hayang kanyahoan jeung saha hahadeanana Elis Titi. Anu matak henteu ngagugu, bedegong ka kolot. Direremokeun ka juhana tetep mugen bae. Malah kadieunakeun mah siga anu diantep. Kabeneran harita teh bulan caang kapeutingnakeun. Kabantu nincak tanggal 20. Di sore keneh Elis Titi geus dangdan beda ti sasari. Malah upama bongoh ti Ibu Ramana. Elis haharewasan jeung si Memeh lanjangna. Tukana naon anu dibadamikeun. Kira Wanci Isa. Kurunyung aya hiji jajaka. Jalana nguriling ka tukangan bumina juragan sastra. Sarta sanggeus aya di pakarangan, gek diuk dina bangku paranggi diis, handapeun tangkal kembang kertas. Sarta teu kanyahoan ku eta jajaka, kurunyung Elis Titi nyampeurkeun leumpangna ka ketayepan. Ayah, pokna Elis Titi setengah gebah, tapi kabur dipangkak dasieun gareuwah kadangueun ku Ibu Ramana. Manawi teh Kang Wan Sumping. Beureum manitos keuheul nyeri beuheung sasongeuteun. Pokna deui. Nya piraku atuh Elis. Engkang lepat janji ngan Orokaya, engkang ka dieu teh bet mani kawas bangsa susulumputan. Sakali ieu mah Kang sawios. Asal ulah saleresna jadi bang. Aeh. Na bet terasan kanu teu puguh. Ceuk Elis Titi bari gek diuk dina bangku. Kanca dangu. Saha téa eta jajaka anu datang peuting-peuting nepungan Elis Titi teh. Daya lian ti sudrajat beubeureuh manehna Elis Titi. Anu henteu weleh kapi eling beurang peuting. Komo ayeuna mah sabada diseukseukan ku ibuna kudu daek ka juhana. Kang, ceuk Elis bari ngeser diukna, pedah nember tungtung bangku. Naon Elis? Walon sudrajat. Nah, kinten-kinten nak, Kang bade bela ka abdi. Elis, sing percanten, mugi neda panaksen ka Gusti nu Maha Suci. Yen engkang moal gaduh panutan mun sanes ka Elis sawios jadi simet. Walon sudrajat ngayakinkeun Elis Titi bari neuteup nu harita kabeneran Elis ngareret deui. Prok bae paneuteup geget. Kang. Kang jejat. Samangsulna Elis oge. Sawios jadi seuit. Batan teu jadi ka engkang. Ceuk Elis Titi sorana ngageter. Setengah ngaharewas. Hiuk angin peuting ngagalebug nebak tatangkalan sakuringgingan anak. Pating pelenoy, pating korosak. Kawas nunyaksian kana pasini janji pasang subaya. Ieu makhluk anu keur diduruk ku asmarandana. Ku
Jengkang, Sudrajat kana tangkal kembang ros beureum. Tuluy metik kembang sahiji. Kitu deui eulis ngojengkang kana tangkal kembang nu hiji deui. Sarta metik nu bodasna. Harita bulan mimiti ngemprai nyingraikeun lalang semega nu ngahalangan. Lis, ieu tanda hate engkang minangka wawakil engkang anu parantos gilig. Moal luncat mulang udar tina tari gadang. Sanaos carek wilanganana, engkang kedah nguyup getih. Ieu kembang ros beureum ciri wancina. Memeh sok dibikeun ka Eulis Titi, kembang teh diangseuh heula. Kang, Kang Ajat, ieu kembang ros bodas putih bersih. Minangka tawis kameningan hate Eulis. Nampi, nampi kana sagala rupi janji Kang Ajat. Jep, eta dua japati sajodo teh taya nu nyarita sakemek-kemek acan. Itu ieu pada ngumbar birahina bari disaksian ku bulan anu ngemprai caang. Sedeng angin leutik ngadalingding mawa seungitna kembang ros nu harita masih keneh dicekelan masing-masing. Cenah kadenge hiji suara nungan ka harti ku eta dua makhluk. Kang, Eulis Titi bari ngeser diukna rada ngejat. Naon, Lis? Walon Sudrajat rada reuwas. Dumeh asa kaleupasan manuk anu keur dicekalna. Iraha atuh, Kang? Bade nyuhunkeun Eulis ka mama sareng ka ibu teh. Eulis Titi ngarasa panasaran. Hayang geura aya katangtuan maksudna Sudrajat anu teu weleh ditunggu-tunggu. Lis, wayahna sing sabar. Sanes engkang ngabaekeun. Namun engkang gaduh keneh hiji urusan. Anu Eulis teu kaeng uninga. Margi sasat rusiah engkang sakulawarga. Walon Sudrajat. Mung upami engke parantos beres. Tangtos, tangtos. Engkang oge enggal ngadeuheus ka sepuh Eulis. Jep deui jarempe taya nu nyarita sakecap. Itu ieu pada neuteup kana leungeuna anu masih keneh nyarakal kembang anu bieu ditukeurkeun. Minangka wawakil hatena anu rek silih belaan, silih dago sangkan maksudna laksana. Hehehehe. Aduh kancak. Cak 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 cak. I carita urang pungkas heula kancanya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Ieu carita urang tunda di hanjuang siang, teundeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.